Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Qomi Uturian ala Mandumati Syu'bil Iman bagian halaman 27 cabang iman nomor ke-70 hiji. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batul hadiyatu wa sab'una sareng ari cabang iman nomor ke-70 hiji eta az-zuhdu zuhud. Wa huwa sareng ari itu zuhud eta al-iktisaru ngawungkulkeun ala qadril hajati kana ukuran pangabutuh mimma nyatana tina perkara tayaqanu anu narima yakin naon hiluhu halalna itu ma. Wahada sarang ari iya eta zuhdul arifin zuhudna ahli ma'rifat. Wahua sarang ari itu zuhud eta al-muradu anu dimaksud hunadi dia. Wahama zuhdu jenganapun ari zuhud pil harami dina ninggalkan anu haram. Pawajibun mangka eta anu wajib. Amun anu umum. Ala jami'in nasi kasakabeh manusia. Wakila jenggis dicaritakan naon lapan az-zuhdu tafriqul majmu. Az-zuhdu ari zuhud eta tafriqul majmu misahkan anu dikumpulkan. Watarkut tolabil mafkud sareng ninggalkan nyuprih anu diawahkan. Watakdimu koyrihi jengahulakan salianti jalma atau batur. Ala nafsihi ngelehkeun dirina itu si jalma inda wujudil quti dina nalika ayana kakuatan. Waqala sareng parantos ngadawuh Al-Ghazali Imam Al-Ghazali kana lapad wa zuhdu antatruka dunya. Wa zuhdu sareng ari zuhud eta antatruka yen ninggalkeun anjeun adunya kana dunia li ilmika karena nyahokna anjeun bi haqqaratiha kana hinana itu dunia. Binisbati kudinisbatkan ila nafasitil akhirati kana kahadean akhirat. Walaisa jeng lain eta minazuhdi tina zuhud lain termasuk zuhud naon tarkul mali ninggalkan harta. Wabadluhu jeng masrahkan anak itu mal ala sabi lil sakhoi netepan kana perjalanan bageran atau dermawan. Wa'ala sabil istimalatil kulubi jeng netepan kana perjalanan condong na pirang-pirang hate. Wa'ala sabil yattoma'i sarang netepan kana perjalanan toma. Liana dhalika karna sanyana itu nukabe kullahu tegesna sakabeh na itu dhalik eta min mahasinil adati tetep tina pirang-pirang adat anu alus. Wala madkholun jeung teu aya tempat asup li syai'in pikeun hiji perkara min hutina itu dalik fil ibadati dina pirang-pirang ibadah. Intaha paragat kasauran itu Imam Al-Ghazali. Wasumbatu saniyatu wasabuna jeung ari cabang iman nomor 72 eta al-ghairatu timburu watarkul midai jeung ninggalkeun milaraan. Fal ghairatu mangka ari ghairah bi fathil ghin kalawan dipatahkeun ghina al mujamati anu dititikan wa sukunil ya i jeung sukuna iya ghairah karohatu syirkatil ghair eta mikangewana rerejengan jeung batur fi hakihi dina hakna itu sejalma wal midau jeung ari mida bi kasril mim kalawan dikasrahkan mimna wal mudi jeng wal muda jeng dipanjangkan huwa eta ari itu mida eta ayya dohola yan asub saha arojulu hijilalaki ala ahlihi ka keluargana itu rojul suma yukholi tului ngegorengkan itu si rojul him ka itu ahlu hatta yamila sehingga yen condong sabanduhum sawarehna itu ahlu ila ba'din ka sawarehna deui payan bagi mangka peryogi lirojuli pikeun hiji jalma atawa hiji lalaki naon ayyakuna yen kabuktian itu rojul eta sohiba ghairatin anu ngabogaan timuru indaru iyatima dina nalika ningalina perkara
yukhalifu anu nyulayaan itu masyar akan asyara wa inda husulir ribat roibati jeung dina nalika hasilna kamangmangan bihilafi suidhoni kalawan perbeda goreng sangka bil mar'i kahiji jalma minu goyri roibatin kalawan henteu mangmang painahu rasanyana itu suudhon madmumun eta anu dicacat wa asrafun nasi jeung ari pangmulyana mulyana manusa wa a'lahum jeung pangluhur-luhurna itu nas naonana himmatan pamaksudanana eta asadduhum pang banget bangetna itu nas naonana ghairatan timburuna ala nafsihi kana dirina itu si jalma wa khawasihi jeung ka sobatna itu si jalma wa umumil mukminin jeung ka kaumuman pirang-pirang jalma nu iman. Kala parantos ngadawu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapad al-ghairatu minal iman wal midau minan nifaq. Al-ghairatu ari timburu eta minal imani tetap dina sawarehna iman wal midau jeung ari mida milaraan eta minan nifaqi tetap dina sawarehna kamunafikan. Rawagis ngariwayatkeun hukana eta hadis saha Al-Bazzaru Imam Al-Bazzar wal Baihaqi sareng Imam Baihaqi. Wallahu ta'ala sarang ari Gusti Allah ta'ala kataba eta nuliskeun Allah ala babil jannati dina luhureun lawang surga kana lafad anti haramun ala dayus anti ari anjeun eta haramun haram ala dayus ka jalma anu dayus pada yusu mangka ari dayus wa eta ari itu dayus eta alladzi anu yardo anu mikarido itu siladi bil qabihi kana kagorengan ala ahlihi ka keluargana itu siladi. Fainahu dasanyana itu dayus eta layadukholu mual asub itu dayus aljannata kana surga waina samawati jeung sanyana ari pirang-pirang langit asaba'a anu tujuh wal ardina jeung pirang-pirang bumi asaba anu tujuh wal jibala jeung pirang-pirang gunung tal anu eta ngalaknat itu nu kabeh azani ka anu zina wadayus wadayusa jeung ka anu dayus. Hada ari ieu teh eta ida alima di mana-mana nyaho jalma wasakata jeung repeh jalma. Wa ma idza lam yu'lam wa idza iwa wa ma idza lam ya'lam sareng anapun di mana-mana henteu nyaho jalma falayan bagi mangka henteu peryogi naon aya dzanna yen nyangka jalma dzanna su'i kana gorengna sangka wa yatajassasa jeung yen mulitik-mulitik itu jalma albawatina kana pirang-pirang batin wa yanqabu wayan koba jeng yen ngajauhan itu sejalma wayaftisa jeng yen naon ngintip itu sejalma auratan nasi kana pirang-pirang kacacadan manusia fa ina dalika dasanyana itu nu kabeh madmumun eta teh anu dicacat fisyari dinasara wasubatu salisatu wasabun wallahu a'lamu bisawab wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.